Ya, nya abi memenis pusing, tidak boga anak tanya. Hobina teh naon? Mancing. Sarua ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laras AAI teh nomor celana, nomor sepatu. Laras pan bisi gomlang. Bos, bos. Ayo, bos. Oh, iya, iya, Mas. Sepatu dibantuan lu, nang ada rumah. Mau coplok. Terapkeun ieu tah. Dia aing geus di dieu. Awas mami. Kayak lah berapa kali kan gua, Bro. Tumpangkeun gua. Kok kana katuh. Hop. Salah atuh, Bra. Hop. Berangkat. Ya, nya abi memenis pusing, tidak boga anak tanya loba kahayang ya. HP geus alus ge menikotkeun kudu hayang digaganti. Eta ningali budak teh, ningali babaturan mau motor hayang motor masa Allah pusing ya. Nya bapaknya teu kuli nya. Ah, ke corona kieu pusing pokona mah nya. Malikeun atuh bi ye. Erek mang malikeun ti mana duitna ge eueuh. Tuh, gangan itu tuh. Tadinya, Bos. Hadinya bener. Sok aya libur di mana? Coba. Ayo, mana betul mana? Ieu nya ece sami salaki abdi ge pagaweana teh ngan sare we jeung sare. Hobina teh naon? Mancing. Sarua ieu Si ece mah teh cenah bos nyarios teh ece. Saki urang mah nya gawe. Heuh, tong jadi raribut, tong jadi pasea geus eta mah da rek dikumaha-kumaha deui ge geus bakal kitu. Geus tong dicarita-caritakeun lah nu aya mah kumaha carana ieu. Ari urang rek meunang penghasilan ti mana? Sugan aya tina kopi, Ibu. Ieu nya ibu sanes kali memperjuangkeun sadayana ge terus diperjuangkeun ku abdi sareng ku si bapa tapi da meureuntah acan milikna sadayana si salabar we nya sadayana. Heeh, sabar-sabar tarik ke ilahna kami mah geus pusing ya boga anak boga salah kitu nya eta. Nyancin sabar we kabeh ge da sarua mah. Heeh, rek sabar-sabar kumaha ieu sangu geus hukum yang saat ieu sangu teh geus teu ngarareunah geus eueuh daun sangu nya tingali baju gitu geus rabet. Sabar-sabar kumaha ieu teh geus eueuh nanaon di imah teh. Sok atuh aca atuh rek kumaha ke atuh. Naon ke atuh pagawean gitu. Heeh, diperjuangkeun urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu gede abdi di PT Alim Rugi makmur gedeina anu priogi ajis abdi ngawiskeun di dieu pinjaman uang dengan bunga yang murah. Ternyata Mana bos? Tadi bos. Oh, bagus. terus. Kanan kiri bos. Oh, itu loh Pak ibu-ibu ini, kan tadi itu. Mana turun semua? Turun. Mana? Oi. Cepat ah. Assalamualaikum. Kena kemana ya kayak itu? Bro. Kemana dia duaan tadi? Oh, tuang dia. Oh, bakso, balik. Gila ya. Wah, ada batu alis. Nah. Sana. Mau sana hidung dah. Kan ini mah anyar, aus jadi herang. Punten aya mah. Sama mah ben nawiskeun ieu aya priogi sakedik. Mana nya nong teu mana coba. Emang penak. Mama. Oh, Neng, ya di dia mama mah nuju ya sareng ibu-ibu di dia ya. Ieu tah anu mamaksa tadi keur pas balik sekolah. Nya. Tanya kita. Bu, punten assalamualaikum bilih. Abdi nawiskeun kitu ieu mah sanesna naon sanes mama nawiskeun.
Oke. Dilina aya nu priogi acis gitu kanggo meser beas raskin naon asin cucu naon isi kakirangan gitu abdi ieu pinjaman uang Kalau iya teh di mana ieu teh? abdi ti PT Alim Rugi bisi minat gitu ieu nomor WA abdi nomor telepon abdi sok telepon lah ieu aya ya tah murah teh bunga 99%. Tuh, dilina gitu. Oh, atuh ari kitu mah. Bener nya, kebenaran ieu perkara rutin gitu dua duit. Naon kitu ieu teh? Persyaratanna ah. Persyaratan teh abdi teh yang kada cingogo cangkeul teh. Dirinya we atuh ah. Anger cari ah. Nya mangga. Dilina gitu ya mah. Cara penganeh heula. Dilina minat makan gampang minat teh minat mah gitu. Nya pasti lah minat dan murah teh atuh sakieu mah teh kok. Kanu sanes mah 120% teh bungana. Asli teh. Ari kitu mah ah. Henteu Tapi kok bohong eta gitu. eta ngumpulkan persyaratanna? Encan dipasihan aduh, punten. Bu eta ini. Umum persyaratannya itu RT. Geus meni ge ngiluan. Bae eta mah da duit ti salakin tindeun we. pilihna gitu ya. Nya ngarah urang Dari luar mu. Kan aya uang sampingan. siapa kumaha? Oh, mereka kumaha ya. Nya engke atuh ari masalah keputusan mah urang bebejah heula ka bapak budak, Oh, ulah iya, sok iya. asal bisa dicarekan ieu urang. Mangga. Ku RT ngiluan heuh. Bae dicarekan ku RT ge sakali-kali mah. Tuh ya ge. Aya ya ge berkas teh ngan mau ka dipasikeun gitu acisna mah gitu. Pilihna berminat gitu ibu. Oke. Ya abdi aya formulirna. Tinggal lengkap ke PT Alim Rugi Makmur. Ya, diisi selengkap-lengkapnya itu penting ya mak. Yang persyaratannya merenan di hektar di catok cetrek. Ya bu, bentar bu. Iya. Terus mereka gitu so, kita mah tinggal ngisian sama merenan kayak tinggal ke pusat kantor PT Alim Rugi Makmur. Ya, nantinya. Diantos kadang kapan anak tuh. Mohon. Duh, saha eta eh. Geus bae lah. Beli merek ari samudanya yang saya sekalian ah atuh bantuin. Pagi eta entah jawang meureun pas meureun. Nya, laras ieu teh nomor celana, nomor sepatu. Laras pan bisi gomlang. Ah, naon gumlangan mak kudu dituliskeun di dia. Kan penting ya teh KPT itu mah itu mah penting kan. Kan aya buku nikah. Penting apa kan mah ieu mah nu ditulis. Termasuk penting bukan mah ieu mah. Nya, ari PT-na teh di palih mana? Kaler PT-na paling kaler. Jauh henteu. Caket tinggal 100 meteran kaler ka paling dinya tah. Oh, mohon atuh ari kitu. Mohon. Bilina eta mah langsung we taros gitu da entos. Agung pokona PT-na mah. Kitu nya. Terus terkenal pokona mah narohkeun ka saurang ge bakal arapaleun gitu. Sombong amat. Tinggal naroskeun gampang. Duh, kenaon itu euy. Sacuriga ini teh. Buruan kurang indungna budak. Indung budak. Ya. Naon aya? Ya. Naon? Diuk mana? Ada tanah naonan di ditu. Ngariung jeung ibu-ibu Aya naon? naon? Waduh, Bener naon? sok ngawadul wae sia. Tengah Sangu eueuh dengan kejo eueuh. Jujur mana sabi di ditu? Saha nu mana? Itu bieu mana ngarareun jeung ibu-ibu. Ngobrol jeung ibu-ibu mah tebetna naonan? Waduh, saha? Jujur Nu ngaku. mana saha teh nu mana? Eta nu make helm. Make helm. Oh, eta mah anu eta nimpa anu sok minjeman duit nih. Oh, Bang Emok lain.
Mana ya tak terang-terang dah. Tidak apa. Oh, mana pinjam pakai mo? Moal, bahana permulian lagi henteu mama wa. Ah, waduh. Henteu wadul bener da teu mama permulianna oge. Wah, udah bener. Pemajikan aing nawaran duit nu kitu. Bedog oge ku aing sih. Hei, Rob. Punten, aya naon, ah? Aya naon? Hei, maneh minjeman duit pas kitu. Oh, mohon, ah. Sanes lah sanes minjeman ambotkeun abdi mah. Sarua wae maneh teh. Mangga sakeblok. Tuh maaf asa eutik eta mah. Saeutik minjemkeun age tuh bunga lagi 88%. Sanes mah 120%. Mangga mangkat. Mangkat. Punten mang saeutik da ieu mah. Sakedik kita mah. Mantog sia mantog. Bos tuh. Anjing.